وجود كيدم بقى مخالفات للحوادث قيامه بنفسه وحدانية قدرة إرادة علم حياة سما بصر كلام قادرا مريدا عالما حيا سميعا بصيرا متكلما اياه بلانجن بدا جنكا به نو انيار jumeneng kalawan datna hiji Allah dinadatna hiji na sifatna hiji pada melanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna ngadang uningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nu ningali nu dadau jadi sadayana nu wajibna 20 dan hudusana mu masalah lil hawadis itiaj ta'adud ajzu wa karoha jahal maut samam yumbuk mun kaunuhu ajizan kalihan jahilan maitan asom ama abkam eweh hanya ruksa serupa rejeng nu anyar butuhkana tempat jeng butuhkan nu ngayakkeun bilangan zatna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodoh maut torek lolongna pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh maut torek lolong jeng pirena wenang di Allah na midamel barang nu mungkin kaya anu wajib bidamel barang nu mungkin sidik amanah tablik fatanah kizib khianat kitmam bilada bener kapercaya ngadugikan rejeng pinter bohong cidera jeng nyumput kentur bodohna wenang dirusulna sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja bakna.